Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kalayan taufik sareng inayah ti Allah subhanahu wa ta'ala. Sim abdi dina kesempatan ieu masih keneh tiasa neraskeun hanca belajar maoskeun kitab Tanqihul Qaul. Lami pisan sim abdi teu update, teu upload ka ieu channel kusabab kedul we nu puguh mameureunannya. Kusabab loba kesibukan di offline. Sibuk naon cenah Kang? Biasa. Sibuk neangan duit. Atuh waktuna ngaji urang depan. Waktu jangan duit atuh supaya ngaji teh jauh-jauh dari loba duit mah. Pamajikan seri pendapat duit mah. Coba lamun orang ngaji, pek pamajikan manyun kusabab teu boga duit, moal ngeunaheun ngajina oge. Nah, salah satu kesibukan Kang Herman selama offline atau nepi selama henteu ngupload video ka YouTube ieu nya selain ngaji di offline oge, Kang Herman teh keur ngarintis usaha leletikanan hayang buka konveksi. Produksina untuk sementara mah bakal memproduksi heula koko, terus deui kemeja koko, kurta, sareng gamis atau nanti jubah sakitu bae untuk permulaan mah. Can online gitu ya produknya ya, can aya foto modelna soalnya karek sebagian produk baik. Nah, nematak di si aya nurek ngalamar jadi foto model. Nah, produk-produk Kang Herman sok ditunggu. Hari Kang Usman majigana asa teu pantes jadi foto modelnya euy. Pantesna jadi kiai eta mah euy. Komo Kang Udri mah eta mah ulah jadi foto model ah payahna. Taroakeun ku sadayana, mudah-mudahan usaha abdi sing lancar, sing berkah, sing gede untungna deui, supaya sim abdi tiasa fokus deui berbagi ilmu melalui channel YouTube ieu. Oge, ulangan sekedar didoakeun, bisa mah badeuli teh ayeuna, pesen. Pesen teh ayeuna. Alhamdulillah tah di Pelamboyan Jakarta tos mesen 3 piece kamari baju koko. Di Lampung oge aya nu mesen kemeja koko. Alhamdulillah sebagai pembukaan awal mah itu tos bagus. Mudah-mudahan bae para subscriber, para wargi sadayana oge satu persatu seueur anu mesen ka abdi gitu tah. Memeh ngaji promosi heula kaci pan beureun pan ngadoa geuning kanan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Dunia heula baguskeun kakara, akhirat urang minta bagus. Nah, anu berminat sareng hayang anu ningali sampel-sampelna untuk sementara silahkan hubungi nomor WhatsApp sim abdi. Hanca Tanqihul Qaul masih keneh dina bab anu kasalapan tentang keutamaan salat berjamaah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sareng parantos ngadauh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdhalus sholawati indallahi ta'ala, ari utama salat mungguh Allah subhanahu wa ta'ala salatus subhi nyaeta salat subuh yaumal jumu'ati di poe Jumat fi jama'atin dina kaayaan berjamaah atawa bari kaayaan berjamaah. Ialah salat anu paling utama mungguh Allah nyaeta salat subuh secara berjamaah di poe Jumat. Kan kade
ulah mentang-mentang paling utama engkewe salat subuh berjamaah teh ngadaguan pe Jumat. Atuh lah unggal poe oge kudu salat subuh berjamaah. Ulah sare berjamaah wae jeung pamajikan, kecuali ari kaberangan mah da eta mah udur syar'i. Ngan atuh piraku deui kaberangan unggal poe. Kaberangan unggal poe belin kaberangan atuh, emang kebluk bae beureun molorna. Rawahu parantos ngariwayatkeun kana eta hadis saha Abu Nuaimin, Sayyidina Abu Nuaim atau Imam Abu Nuaim wa Tabrani sareng Imam At-Tabrani an Ibni Umar di Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Fa'akadul jama'ati, maka adapun ari salat berjamaah anu sangat dianjurkeun ba'dal jumu'ati saparantosna salat Jumat, subuhuha nyaeta salat subuh berjamaah di poe Jumat, summa subuhu ghairiha kemudian salat subuh berjamaah di selain hari Jumat, summa isya'u kemudian salat isya secara berjamaah, summa asru kemudian salat asar secara berjamaah, summa duhru kemudian salat duhur secara berjamaah, summal maghribu kemudian salat maghrib secara berjamaah. Etalah susunan salat-salat anu sangat dianjurkan untuk dilakukan secara berjamaah. Ngan lamun diurut atau di ranking teh mah anu paling dianjurkan adalah salat subuh berjamaah di poe Jumat, kemudian salat subuh di hari-hari anu lainna dan seterusnya seperti tadi terus dijelaskan. Naon sababna salat subuh jeung salat isya paling diunggulkeun atau paling gede pahalana? Fa innama faddalu jama'atas subhi, maka ari pastina kautamaan salat berjamaah subuh fal isya'i sareng kemudian salat isya li annaha karna sanyana salat subuh berjamaah jeung salat isya berjamaah fihima dina eta ngalaksanakeun subuh jeung isya asyaqu eta leuwih berat godaanana. Kata afadal aziziyu seperti kitulah anu dipaedahkeun ku Syekh Al-Azizi rahimahullahu ta'ala. Pan kitu karasa ieu ku urang meureunna salat berjamaah isya berat loba halangan teh ya. Kadang capek geus beres gawe, kadang hayang istirahat sanget ngadengi adzan isya teh, sanget nyamperkeun adzan isya ka masjid teh. Komo lamun aya Persib main mah geus we salat isya teh kosong. Subuh be kaberangan bae ya Allah ya Rabbi. Eta lah nu matak Allah memberikan pahala anu besar dina salat berjamaah isya jeung subuh teh ku sabab gede gogodana. Ya kitu karena ibadah mah semakin gede pahalana maka semakin gede deui gogodana. Beda jeung ngalaksanakeun maksiat, semakin gede dosana maka semakin semangat ngalaksanakeunana. Eta lah dorongan hawa nafsu. Naon di antarana pahala salat subuh berjamaah? Wa qala alaihi salatu wassalam, sareng parantos ngadawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man shalla salatas subahi, saha jalma anu ngalaksanakeun salat subuh fil jamaati bari kaayaan berjamaah, summa jalasa kemudian calik eta si jalma teh beres ngalaksanakeun salat subuh berjamaah teh diuk heula teu langsung balik. Rek naon diuk heula? Yadhkurullaha ta'ala, zikir mengingat Allah subhanahu wa ta'ala. Zikirna mah rek maca Al-Qur'an pek, rek sholawat mangga,
arek maca tahlil la ilaha illallah mangga, arek maca tasbih mangga, hatta tatlu asyamsu nepi ka terbit matahari, kana lahu maka aya pikeun eta si jalma anu dikir setelah sholat berjamaah subuh nepi ka terbit matahari teh sitrum minan nari, penghalang tina neraka, wa bari'um minan nari jeung pembebasan tina neraka. Masya Allah, ieu amalan pikeun jalma-jalma anu serius, anu sungguh-sungguh hayang bebas tina neraka, hayang disalametkeun tina neraka, pasti moal mungkin dilewatkeun ku eta jalma. Tapi kenyataanana loba jelema, bahkan hampir kabeh jelema hayang salamet tina neraka, hayang bebas tina neraka, tapi waktuna subuh melongkong bae eueuh anu ngalaksanakeun ieu amalan. Adapun aya nu ngamalkeun ngan kur saeutik jalma anu daek ngamalkeun kana ieu amalan. Naon sebabna? Setan bakal berusaha menghalangi jalma-jalma pikeun dzikir setelah sholat subuh berjamaah di masjid. Geus dihalangan ku pagawean lah, dihalangan ku kabingung, dihalangan ku kasusah, setumpuk godaan jeung setumpuk halangan geus dipersiapkeun ku setan. Maka saha jalma anu lolos tina godaan setan pasti bakal diberikan taufik ku Allah dan kemampuan ku Allah sehingga daek ngalaksanakeun kana ieu amalan. Mudah-mudahan urang sadayana sing diberikan kekuatan, taufik sareng inayah ku Allah Subhanahu wa taala supaya tiasa ngalaksanakeun amalan anu sangat istimewa ieu. Sebab ieu amalan teh sangat mudah dibacana, tapi hese dilaksanakeun. Hese ngalaksanakeun ieu teh komo di zaman ayeuna mah. Jelema semakin sibuk nguruskeun duniana, semakin sibuk neangan kehidupan duniawi, nepi ka geus teu hayang ngalaksanakeun fadilah-fadilah anu model kieu teh. Ari Kang Herman cenah sok puguh nyaeta poho wae teh. Geus di imah deui, putuna mah diuk di imahna kursi bari ngopi. Nepi ka terbit fajar. Naon cenah pahalana eta? Beres salat berjamaah terus ngopi di imah, bari nginum kopi, bari nonton TV, aya pahalana beueuh. Allahu a'lam bishawab teh mah. Ting aya pahalana ting eueuh eta mah. Ya Allah. Beruntunglah jalma-jalma anu tos diberikan taufik ke Allah pikeun ngalaksanakeun ieu amalan. Mudah-mudahan sing janten ciri bahwa eta jalmi teh bakal lolos sareng bakal salamet dina siksaan neraka jahanam. Oge pamudah-mudahan urang sadayana anu masih keneh kedul, khususna sim abdi anu masih keneh kedul ngamalkeun ilmu, kedul mengejar pahala, kedul meraih derajat anu luhur di akhirat. Mudah-mudahan sing diberikan taufik sareng hidayah ke Allah Subhanahu wa taala sehingga urang tiasa mengisi sisa umur urang dengan amal anu sebaik-baikna sareng bisa mengejar pahala anu setinggi-tinggina di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sareng parantos ngadawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salatur rajuli, salatna hiji pameget, fi jamaatin, bari kaayaan salatna teh berjamaah, tazidu eta jadi panambah, ala salatihi pikeun salatna eta sirajul wahdahu secara sorangan. Sabaraha kali lipat tambahanana, khamsan wa ishrina darajatan, 25 derajat. Salat sorangan mah urangan diberikan pahala 1 derajat, tapi ketika urang salat berjamaah
maka orang diberikan tambahan pahala ku Allah sampai ke 25 derajat. Masya Allah. Ieu hadis teh sering dibacakeun ku para ustad, para kiai, bahkan geus apal di luar kepala ieu hadis teh, tapi beuki dieu beuki saeutik jalma anu kabita ngalaksanakeun salat berjamaah. Alasanana lain teu kabita ku pahala, lain teu kabita ku derajat anu luhur, tapi kumaha atuh kebutuhan hidup mendesak, kumaha atuh daneangan duit dan lain sebagainya. Dunia memang dibutuhkan ku setiap jalma anu hidup di dunia ieu, tapi ulah sampai dunia ieu menghalangi urang pikeun meraih derajat anu luhur di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Memang di satu sisi orang kadang-kadang sok bingung, usaha neangan duit yang kebutuhan keluarga eta ge kewajiban urang. Di satu sisi orang oge dituntut kewajiban-kewajiban anu lainna. Iyalah kadang-kadang sok jadi buah si malakama. Leung keneh buah delima atawa buah alpukat mengeunahkeun. Ieu buah si malakama, engcan ngasaan rupana eta buah si malakama kumaha boa. Kadang orang sok bingung. Di satu sisi orang hayang terus-terusan ibadah, sholat, wiridan, ngaji dan lain sebagainya, tapi di satu sisi polisi dapur gegerawan wae, bapak isukan can boga bekal yang budak sakola, bapak isukan can boga beas yang dahar sarapan barudak. Lieur pan eta orang menghadapi kondisi seperti kitu teh. Tungtung nama orang ngahuleng bae, ibadah henteu, gawe henteu da eueuh. Rugi tungtung nama. Iyalah kenyataan di akhir zaman ayeuna umat Islam keur diuji. Keimanan orang keur bener-bener diuji ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayeuna diuji ku perang sakumaha dulu-dulu orang di Palestina. Ya Allah, sedih ningalina oge. Tapi ketika ningali tetangga orang anu teu boga usaha bari anak ngaloba, leuwih sedih deui bae da puguh hareupeun mata. Perasaan mekeur sarelih di penghujung tahun ieu teh. Lieu ka tetangga sebelah kiri sedih deui bae kusabab teu boga usaha. Lieu ka tetangga belah kanan komo leuwih sedih. Masya Allah, mudah-mudahan orang sadayana diberikan kekuatan sareng diberikan kesabaran ku Allah Subhanahu wa ta'ala pikeun mempertahankan iman di akhir zaman ieu anu begitu banyak godaan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadza fil iqamati, ieu pahala 25 derajat teh diberikan ku Allah dina hal pelaksanaan. Siapapun jalma anu daek ngalaksanakeun salat berjamaah secara sempurna, maka eta si jalma bakal diberikan pahala sampai ke 25 derajat. Fa idza shallaha, maka tatkala eta si rajul teh ngalaksanakeun kana salat ai tilka salata tegasna salat berjamaah bi ardin falatin, di tempat hutan anu belantara atawa di tempat padang pasir, ai ardin la ma'abiha tegasna tempat anu henteu aya cai dina eta tempat teh. Wal muradu fi jamaatin, sareng ari anu dimaksud nyaeta salat berjamaah. Jadi lempeng nama saha jalma anu ngalaksanakeun salat berjamaah di tempat anu hese cai bari jeung di leuweung atanapi di gurun cai di gurun pasir bari jeung hese cai fa atamma wudu'aha, kemudian eta si jalma teh nyampurnakeun kana wuduna, sok sanajan hese cai tetep berusaha neangan cai bari nyampurnakeun kana wuduna. Wa ruku'aha, sareng nya kitu deui nyampurnakeun kana rukukna. Wa sujudaha, sareng nyampurnakeun kana sujudna. Kumaha maksudna nyampurnakeun wudu, ruku sareng sujud teh? Ai tegasna
ata bisalasati tamatas syuruti wal arkani was sunani. Tegesna ngalaksanakeun tilu perkara eta nyaeta wudu, ruku jeung sujud teh sempurna syarat-syaratna, sampurna rukun-rukunna jeung sampurna ngalaksanakeun pasunatan-pasunatan dina wudu, ruku jeung sujudna. Naon tah pahalana? Pikeun jalma anu salat berjamaah di tempat anu hese cai bari nyampurnakeun wudu, ruku jeung sujudna, dalam arti nyampurnakeun seluruh salatna, balagat salatuhu khamsina darajatan, niscaya salatna eta si jalma bisa mencapai 50 derajat. Masya Allah, Masya Allah. Rawahu Abu Ya'la parantos ngariwayatkeun kana eta hadis Imam Abu Ya'la wal Hakimu sareng Imam Hakim wa Ibnu Hibban sareng Imam Ibnu Hibban an Abi Sa'id al-Khudri di Imam Abi Sa'id al-Khudri bi isnadin sahihin kalawan isnadna anu sahih. Naon sababna salat berjamaah ketika di tempat anu hese cai bari nyampurnakeun wudu, ruku jeung sujudna kok begitu besar pahalana? Wasirru fi dzalika sareng ari rahasiahna dina eta gudena pahala annal jamaata bahwa salat berjamaah la tuta'akkadu eta henteu dianjurkeun fi haqqil musafiri pikeun hakna jalma musafir atau jalma anu keur aya di perjalanan liwujudil masyaqqati sebab ayana masyaqqah atawa perkara anu ngaberatkeun. Jadi lamun urang keur di perjalanan mah henteu dianjurkeun pikeun ngalaksanakeun salat berjamaah. Tapi lamun urang di perjalanan bari jeung keur hese cai masih keneh tetep bisa nyampurnakeun wudu jeung salatna bari kaayaan berjamaah, maka ieulah pahalana leuwih gede. Wallahu a'lamu bissawab.